Pangaruh tina sasalan COVID-19 kerasa pisan kusakumna kalangan masyarakat. Warga rea anu di PHK lantaran tempat digawena rea anu murangan oplah, samalah aya anu tepika ngemereg. Di kampung Parakan Saat, Kelurahan Cisaranten Endah, Kecamatan Arcamani, Kota Bandung, aya salah seji rumah produksi industri rajutan anu ngaugen warga nu kapangaruhan ku COVID-19. Tah ieu kaayaan rumah produksi kain rajut anu pernahna di kampung Parakan Saat, Kelurahan Cisaranten Endah, Kecamatan Arcamani, Kota Bandung. Sajumlahing warga tembong keurti hot-hot nyarinan kain rajut ngaliwatan mangpirang motif. Timimiti nganyam, ngalingking tepi ka ngajadi pakaian. Horeng teu gampang keur para pagawe nyeunan kain rajut teh. Pangna kitu eta para pagawe teh samemehna teu boga pengalaman ngarajut. Eta para pagawe teh samemehna digarawe di sawatara tempat kawas pabrik jeung pakantoran. Tapi balukar sasalad COVID-19 eta para pagawe kudu nandangan paitna nampa pemutusan hubungan kerja atau PHK. Nyaksian eta kaayaan Sansan Kurniawan salaku nu boga usaha rajut ngarasa ngalimba nyaksian warga di sabudeureun imahna rea anu di PHK. Satutas kitu dirina boga inisiatif pikeun umaja ka warga anu di PHK pikeun babarengan jeung dirina nyiar pangasilan sejen. Satutas nampa pelatihan teu kurang ti 2 minggu eta warga korban PHK teh bisa nyeunan mangpirang pakaian rajut. Sekitar yang nganggur ada berapa orang? Kalau yang baru itu ada 5 orang. Mereka memang semua terdampak dari ya yang tadinya kerja di pabrik sekarang masuk sini gitu. Mereka dilatih dulu atau gimana? Iya, pelatihan dulu. Berapa lama ya? Sekarang ada yang 2 minggu, ada yang sebulan. Di atas tempat di gawe teh aya 11 urang warga korban PHK anu di garawe. Saban poena anu di garawe nyarinan kain rajut pikeun dipasarkeun ka Tanah Abang, Jakarta. Sarajan kitu hanjakalna usaha anu dilakonan ku Sansan teh tacan ditalingakeun secara positif ku pamarentah. Padahal dirina geus sababaraha balikan ngajukeun bantuan modal, sangkan usahana bisa leuwih mekar turea nampa warga nu di PHK balukar usum sasalad, sangkan bisa digarawe deui. Pihakna miharep pamarentah bisa leuwih surti kana tarekah anu dikokolakeunana salaku perjuangan pikeun mertahankeun hirup. Yuana Kurniawan, Bandung TV.